أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب الكعبة الذي يعطي له الناس من كل فاز نميق لتوبة وبسم الله قبل كل الأول والآخر بعد كل الآخر والأول والآخر والظاهر والباطن أشهد أن لا للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، نازل الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدر ومقدار العظيم. اللهم أنت ربنا وربهم وقلوبهم وقلوبنا بيدك، وإنما يغلبهم عمده. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. الآية، صدق الله العلي العظيم. Ibu, bapak, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah, kumaha daramang, sampurasun, apa kabar? How are you? Sing kompak sadayana, kumaha darama? Sampurasun, apa kabar? How are you? Kaifa haluk? Ni hao ma? Piye kabare? Alhamdulillah hirabbil. Semua yang hadir didoakan amin. Semua yang hadir didoakan amin. Semua yang hadir saling doakan, mudah-mudahan semuanya dipanjangkan umur dunianya, dimudahkan rezekinya, dikuatkan iman Islamnya, sehat lahir batinnya, bahagia rumah tangganya, soleh-soleh putra putrinya, selamat dunia akhiratnya. Kumpul kita di sini, mudah-mudahan kita kumpul kembali bersama-sama di surganya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli ala sayyidina Yeah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil
Bi'idznillah wa biqudratillah, atas izin takdir Allah al-Fakir bisa bersilaturahmi di tempat yang Allah muliakan ini. Mudah-mudahan kita semuanya benar-benar mendapatkan berkahnya Allah, amin. Mendapatkan syafaat Rasulullah, amin. Mendapatkan ilmu-ilmu yang bermanfaat maslahat dunia dan akhirat, amin ya Allah ya Rabbal. Yang saya hormati, yang Allah muliakan, para alim ulama, para kiai, para jengan, para guru, para masyayikh, asyatidz, asyatidzah, para hujjah-hujjah, para cerkan muslim, muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat, para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemerintah, tokoh aparat, tokoh agama, tokoh pemuda-pemudi, harapan agama Nusa dan bangsa, kum jamaah, ahli syukur, ahli sujud, ahli zikir, ahli sholat, ahli Quran, ahli ibadah, kumpul di tempat yang Allah muliakan ini. Mudah-mudahan kita semuanya makin berkah. Tidak lupa yang sama-sama kita banggakan, Syekhul Bait, keluarga besar masjid, masjid Al-Ma'mun, Karang Taruna RW 11, Kampung Cihuri, Desa Pangauban, Kecamatan Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat, Indonesia, alam dunia, jeung alam semesta. Jadi orang masih kene hirup di Batu Jajar, gitu. Jadi orang masih kene hirup di Pangauban, gitu. Mudah-mudahan saya rasa sing panjang umur dunia. Nah, yeri do sim kuring sumping deh kadia. Sing tarik yeri do sim kuring sumping kadia. Ridho pangeran urang Allah. Ridho pangeran urang Allah. Ridho nabi urang Muhammad. Ridho baraya urang muslim. Ridho agama urang Islam. Ridho kitab urang Al-Quran. Ridho tempat sujud urang masjid. Ridho kiblat urang Ka'bah. Ridho ibu caroge urang nikah di. Mudah-mudahan sing barokah sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah ya Bang Allah muliakan. Sadayana teu aya mimpi, teu aya drama, teu aya rekayasa urang tempel dina ieu saah. Mudah-mudahan bupeng Allah muliakan urang sana sing langkung-langkung barokah. Walaupun alhamdulillah situasi kondisi kita masih tetap dalam keadaan COVID-19. Karena saling mengingatkan tetap yang 5M. Berapa M? 5M. Ulama, umaro, TNI, Polri selalu mengingatkan 5M. 1. Mencuci tangan. 2. Memakai masker. 3. Jaga jarak. 4. Jauhi kerumun. Nah, dan 5. Kurangi mobilitas. 1. Mencuci tangan, pasti kita selalu cuci tangan. Nuka 2 memakai masker tuh. Mana gitu? Ngaranggo masker ente? Berarti singkuring ukur ente? Ayo ngaranggo masker itu mah bentuk ikhtiar. Ayo nu flu ente? Ayo nu batuk te? Ayo nu demam te? Walaupun ada yang flu, ada yang batuk, bukan batuk corona, bukan flu corona, tapi itu menormal, manusiawi, sunatullah, hukum alam, konon sebabnya cuaca tidak menentu, betul tidak? Kemarin hujan, sekarang kemarau. Kemarin hujan, sekarang kemarau. Besok belum tentu. Lereste. Makanya kita harus saling menjaga kondisi. Karena yang gak pernah sakit itu, yang gak pernah flu, yang gak pernah batuk, iwal Fir'aun. Fir'aun mah gak pernah sakit, gak pernah flu, gak pernah batuk, gak pernah demam. Jadi siapa orang di sini yang gak pernah batuk, yang gak pernah flu, gak pernah sakit, berarti itu tandanya sehat. Fir'aun itu. Sayunah naka batur dan Fir'aun. Berarti didoakan, sing sarehat sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi orang memakai masker, pertama bentuk ikhtiar. Sekarang jaga jarak. Pan orang ya ingat kerjaga jarak. Ayah nu bro di dia, belah di itu, belah dia, ini dia, singkuring di dia. Tanya-tanya nuju jaga jarak.
Alhamdulillah. Ya, bangga. Aya oge okay, yupang Allah muyakan jauhi kurumun. Nah, alhamdulillah pante kurumunan urang sadayana jaga jarak anu kurumun mah pami hulu jeung hulu diadu. Sing sarehat sadayana. Nu ketigana kurangi anu kalimana kurangi mobilitas. Ulah budak gede, ulah cilincing. Ulah kaditu kadi. Mata kudu ngajet. Oh kitu. Komo ieu dina pangaosan, dina pangajian bupeng Allah muliakan dina syukuran wengi aya deungeut ayeuna urang ulah cilincing. Ulah kaditu kadi, ulah budak gede. Mata kudu ngajet. Oh kitu. Siap Ibu? Siap Ibu? Sing jongjon sadayana. Sing jongjon sadayana. Amin. Sabab ieu teh bupang Allah miakan urang kempel kita tos rindu pan kamari teh bu urang teh dilanda 2 tahun kirang langkung ku si corona. Di mana eta corona teh? Di mana asalna corona teh? Di Cina da corona, corona. Engko corona. Lamun ti Jawa mah moal corona, masrona. Lamun ti Sunda jamrona. Lamun teu boga duit merana eceuk. Padahal didoakeun mudah-mudahan sadayana sing jembar rezekina. Amin. Kabari mah 2 tahun atuh Bu punten Bu payang Allah muyakan sadayana imbasna keuna. Teu nu beunghar teu sangsara teu pejabat teu rakyat teu ulama teu kiai profesor doktor sadayana sami. Para mubalig oge para kiai para ajengan para dai sami kamari oge imbasna keuna 2 tahun teh pokoknya mah jadwal ceramah teh rungkat. Dabar doa atuh ceuk. Kata kamari mah 2 tahun teh para dai teh para mubalig oge caralih gue di majelis di pondok di pesantren di madrasah sabari loba hu tulang huleng hutang kata sanunahna tara usah. Tah ieu geus udoni. Dosa gede teh nyuodonan ka ustad. Jor hutang we ceuk. Apan eceh pan tadi naon hubunganana jeung hutang? Pan tadi teh Ibu jadwal rung ka cari kipasan tren di madrasah bari jeung hulang-hulang aja karena hutang. Ibu meureun nu gaduh hutang mah aya. Aya nu gaduh hutang aya. Aya nu gaduh hutang aya. Geuningan kaku sorangan. Didoakeun mudah-mudahan eta hutangna sing kamalaya. Paparik-parik amin. Jadi geus jelas cingsa nu ngaminkeun pangtarikna berarti eta tanana gede. Gede suara, gede hutang. Jangan atoh, kan atoh. Hoyong gak bayar, hoyong. Hoyong gak bayar, hoyong. Sing tarik, hoyong gak bayar, hoyong. Atuh bayar, aja. Itu dibayar-bayar, mau tuntas. Tuntas, mah. Mudah-mudahan, atuh beres diri. Mudah-mudahan, sing jembar rezekina. Rezekapku amin, aja usaha. Uman amin, sabari jeung cicing. Menang, mah rezeki. Muang. Kata mudah-mudahan urang sadayana yopang Allah kan sing digampilkeun tina rezeki urang sadayana. Sing baleunghar sadayana. Min ya Allah ya Rabbah. Bagja Gusti. Ieu bingah sim kuring yopang Allah miakan dipayuneun ieu sim kuring para raja para jajaka pemuda pemudi harapan agama nusa dan bangsa. Takbir. Emangnya lah itu pemuda. Mana karang taruna takbir. Urang tarik takbir. Kitu atuh karang taruna mah kudu gagah komo lalaki mah kudu is the best is okay ya is Dahlia monya lalaki kudu itu takbir takbir yeung lalaki Allahu Akbar merdeka lalaki eta ngaranna monya lalaki merdeka jedar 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 lalaki monya lalaki jedar mudah-mudahan sadayana pemuda Subhanul Yaw berjalur God. Pemuda harapan orang sadayana. Sing saroleh. Neng. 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 Sing saroleha. Sing saroleha. Oh luar biasa. Labon pemudi atau akhwat sudah menjawab amin. Beda suara noge jeng ibu-ibu. Sok gera ayana neng hela. Neng sing saroleha. Langsung menusuk ke lubuk hatiku yang paling dalam. Cing ibu nak, ibu-ibu di dia sing saroleha. Ah, iya. Rawing, rawing.
Ibu di mana-mana oke, upami ninggal para gadis pasti urangan takjub, pasti mengucapkan subhanallah. Lamun ninggal ka ibu-ibu, masyaallah. Sabab ibu mah loba teuing masakna masalah dieu cenah. Ujung nunggu masalah teh disebut-sebut. Pan loba teuing masakna, pan urang geus umuran. Jadi ibu mah loba teuing masalah. Sing tuntas masalahna. Ya teh alhamdulillah Pak, bingah ieu opang Allah muliakan ini teh yang hadir di sini teh ini or bukan orang sembarangan. Semua yang hadir ini adalah orang-orang yang hebat. Ini orang-orang yang penting. Amin atuh gitu. Ibu lamun aya kalimat doa teh aminkeun. Siapa tahu begitu amin babarengan jeung malaikat dikabul tah doana. Heula atuh imah keur nerangkeun, aya keur nerangkeun di aminkeun. Ketingali teuing ibu ngalamunna. Ya. Bu. Ibu. Ibu penting, bapak penting, neng penting, akang penting, barudak penting, sadayana penting, sound system penting, panitia sadayana ku hadir di dieu teu aya nu penting, sadayana penting. Timbul pertanyaan, pentingan mana ustad atau jamaah? Sing tarik ustad pe jamaah? Jamaah. Dibanding di dia ya Ustaz Komarudin, ya Ustaz Hamdan. Jamaah ya. Jamaah. Jamaah. Jadi pentingan jamaah. Jadi penting jamaah. Terbaik sahlah. Pantesan ilmu nak teka candak ilmu nak tenarap tenempel teka amalkan kunam sabab nak daka ustad noge geningan gitu. Te ayah ngahar mati geningan te ayah ngahargaan kanu jantan ustad. Ya, lamun simkuring posisi ayah di jamaah, hek ayah nunaros pentingan mana ustad atau jamaah? Dan simkuring pang tarik nak cek ngajawab tanpa ada ragu-ragu, siapa yang paling penting ustad apa jamaah? Ustad. Nari eje tadi kuat genah. Ini polos lempang bagus. Ayah nak jamaah ayah, lamun ustad kumaha? Sing tarik jawab. Hah? Bubar mua. Bubar. Jamaah suur ustaz. Daya. Bakal kumaha? Bubar. Ayeuna ustaz aya. Jamaah uh. Bubar mua. Bubar mua. Tong sukutong. Matak ustad mah pantas atus nakang dapat cenah ayeuna sedang pentingan mana ustad apa jamaah ustad. Kunaon sababna ari ustad mah bisa jadi jamaah. Ari jamaah mah can tentu bisa jadi ustad. Betul tidak? Tuh pan itu teh ustad-ustad hukul, pan itu teh mubalig hukul, kiai hukul, guru urang hukul, sadayana ajengan hukul. Tuh geuningan ayeuna janten jamaah mendengarkan. Kunaon sababna? Sabab ustad mah direct man on break free. Are you understand? Yes. Are you understand? Yes. Are you understand? Yes. Are you has? Are you has? Yes. Yes. No problem. If you has, please follow. Yes. Matak sok ayeuna ibu sing barokah sadayana ilmu-ilmu anu dipaparinan ku ustad urang sadayana guru urang sadayana. Jawab sadayana, pentingan mana ustad apa jamaah? Tak kitu atuh Bapak. Matak di dieu bupang Allah muyakan urang kedah bangga bupang Allah muyakan pan urang bisa kieu teh bu bisa panaosan teh pan tisaha urang bisa kieu teh pan ti guru urang. Ari guru urang bisa nya ti guru urang. Ayata guruna tisa, nyati guruna deh. Ayata guruna deh tisa, nyati guruna. Terus ayata guruna tisa, nyati guruna deh. Ayata guruna deh tisa, nyati guruna. Di guru-guru-guru-guru, para ulama, para kiai, para hamba. Eh,
di para tabi'in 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 di para sahabat sahabat di sadi upad isan istujung dan urang sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah. Matak sok urang ayeuna bupang Allah muliakan urang sadayana ayeuna mah sing jongjon sing betah. Nuhun Gusti. Dina ieu penghujung akhir tahun 2021 akan menghadapi kita melewati selangkah lagi istilah nama bupang Allah muliakan ayeuna ieu parantos tabu 11 langkung 11 menit. Matak sok ayeuna bupang Allah muliakan bade perpindahan 2021 ayeuna 2022. Sing paranjang umur dunia. Bingah atuh Gusti kunaon sababna? Sabab urang ieu teh bupang Allah biakan uang ayeuna dengan ayeuna saena ieu teh ibu perkumpulan yang termahal, yang teragung, yang termulia, yang tersuci. Dititah ulah disia-siakeun uang ayeuna teh. Kunaon sababna? Sabab urang teh gaduh hajat, urang gaduh angan-angan, gaduh cita-cita, gaduh maksud, gaduh tujuan, gaduh harapan, gaduh doa anu yang dikobot, leres teu? Leres teu? Gaduh hajat, gaduh. Gaduh doa anu yang dikobol. Urang sumping ka tempat anu tepat. Ieu tempat anu tepat ku urang disumpingan. Kunaon sababna? Sabab di dieu pinuh ku barokah Allah. Naha bet aya barokah? Sabab di dieu aya ilmuna, aya ilmuna, aya hadisna, aya Qur'anna, aya silaturahmi saling mencintai, saling maafkan, saling meridoi, saling mendoakan. Tuh geuningan ieu tempat ujug pinuh ku barokah Allah. Siapa tahu malam ini Allah jadikan tempat ini makom ijabah. Atak sok urang sadayana ibu ngadoa ka saha? Sing tarik ngadoa ka saha? Urang nyungkeun ka saha? Urang sumerah ka saha? Urang munajat ka saha? Urang sujud ka saha? Sing tarik pek ngajerit babarengan ka saha? Tah kitu. Walaupun urang biasana mun ngajerit teh lamun keur teu boga iman, duit. Geus ka mana dieu wae atuh. Teu belah dieu ieu tadi Firaun ayeuna duit. Ibu, cuma rada kadieu heula sakeudeung beurang. Ibu, bekal usahanya na urang ayeuna di akhir zaman, di akhir tahun. Titip sing karya iman. Ngahaja pan urang ieu ngayakeun teh ieu panitia teh yeupang Allah kan ngayakeun ieu muluanan teh ieu syukuran teh ieu pangaosan teh sakaligus muludan dupang Allah kan sakaligus santunan kanggo naon sareng urang teh supados urang nambahan iman muatan iman ngemutan kana iman lain nambahan muatan kana dunia duit duit. Teu cuma pantes atuh rek terusing kumaha rek dicangar kumaha da mikiran wae do dunia duit duit lah dia di katularan. Mari ibu tetiasa nyebut dunia gitu. Cing sing tarik sarena dunia gitu. Kurang tarik. Kita bisa jadi nyebut dunia dari ieu namina naon ceuk? Sing tarik. Leungeun ceuk duit dunia duit dunia. Didoakeun sarena sing garede du dunia. Dunia. Ibu, bu, pe, ayeuna urang di dieu teh. Alhamdulillah. Siapa tahu mungkin yopang Allah biarkan tuh batur mah di itu mah keur riweuh. Batur mah di itu yopang Allah muliakan. Wah, rarumit. Mikiran ieu alam dunya yopang Allah muliakan. Urang mah di dieu jongjon Gusti ngupingkeun dikir babarengan shalawat babarengan. Nikmat tuh Gusti. Dulur urang mah diri tu munggal ibapak Allah mekan aya nu kena musibah mah. Aya nu kena masalah mah. Aya kena petaka mah bencana mah bukan Allah mah akan bertubi-tubi darat laut udara enggak siang enggak malam. Ibapak Allah aya we urang mah ayeuna jongjong di dieu mata kuni ayeuna sing keuna sing nyaan sing yakin urang syukuran ka Allah. Amin atuh kitu. Cuma diajak serius alohok. Ari sing kuring saena ku basa naon eta pilih lepak. Indonesia apa Sunda? Sunda apa Indonesia? Oh campur. Campur. Siapa yang bilang bahasa Inggris itu? Oh pemuda. Ya wajar, normal, pemuda. Bahasa Inggrisnya tangan. Heh. Pemuda pintar gini. Bahasa Inggrisnya kursi. Jodoh-jodoh ayo tama bahasa Belanda na tama
Bahasa Belanda na kursi jojodo. Ya. Jika mobil mogok kan bahasa Belanda na naon? Habenegen. Upami barang tuang naon bahasa Belanda na? Benar, tinggal belum. Ya. Naon anu penting mah? Bahasa Irisnya tangan. Hand, bahasanya kursi. Chair. Hijikeun tangan kursi. Hand chair. Yeah, no problem. Nanti di sini pada pintar-pintar bahasa Inggrisnya. Yes? Yes. Yes. No problem. I want to speak by English language. Before we end speaking, let's sing to God. Allah has given us mercy and blessing, and we can meet together public speaking. Amin. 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 Salat and salam to Al-Prophet Muhammad. Please be a phone him who is from the darkness to the riches. Are you understand? Are you understand? Are you understand? Ay kapamuda mah, are you understand? Ay kanin ini mah, are you understand? Yes, yes. Atap tose urang mah air masing cinta ka bahasa urang, bahasa Indo. Anggap we ieu cai susu ieu Indo, nesa ieu ceherang bahasa Sunda. Ieu mah cai dua ieu mah selalu setia jeung para mubalig. Kamu ceherang aya wae. Ieu ceherang mah cai nu paling murah. Padahal kawengikeun kieu mah angin tiris kieu mah saena raosna ngaleutna cikop lai. Tuangna sareng rot ai. Calik luhureun kor sai. Sabari ngageleget dai. Ngan kade ngabaho hai. Anjeun teh ngabaho hai kade hok cai. Kitu hok cai sabari ngarok hai. Gaya si Akang rokona jisam sai. Leuwih haneut Kang mun parendek jeung cap. Yes. Aya jam lain di aya. Kampung naon cenah teh? Kampung naon? Cihurip. Aya Cihurip jam lain aya. Bagi jumta aya sagara panjabla teh singkatan jarang dibelai berarti statusnya janda. Aya janda di aya. Aya janda aya. Oh, geuningan saya teh nyebut seueur. Apan janda teh dibagi tilu. Janda teh dibagi sabiji? Aya tilu macam janda teh hiji aya janda. Hmm? Saya tak janda urut, mang, janda urut, hiji ayah janda bau parfum, dua ayah janda bau taras, tilu janda bau coplu, di dia sesuatu janda rumana, hah? Oce sesama janda ulah perusahaan rasul, perusahaan rasul. Didoakeun janda anu ngiringan pangosan wengi ayeuna, syukuran ieu wengi ayeuna, didoakeun eta janda enjing sing tepang jeung jodohna. Amin. Eta nu amin kan janda unggul ta kan eta cirian. Sing saroleh sadayana. Amin. Insya Allah. Hataktos lah ya sing kuring pake bahasa Indonesia atau Sunda. Karena kita hidup di negara yang kita cintai Indo, Indonesia memiliki berbagai macam suku Sunda. Urang mah seseurna suku Sunda, betul tidak? Jadi tos olah ada dua bahasa. Jadi ayah Indonesia, ayah Sunda. Jadi campur saja, campur sari saja. Ngelalin lur ibu. Ibu, ibu, ieu bahasa lain cai aja. Ayah cajur kan campur sari. Dua bahasa Indonesia dan Sunda. Jadi campur saja. Setuju? Ayah Indonesia ya Sun? Sunda. Setuju? Jawab setuju? Nuhun. Baik. Jadi begitu ya. Itu apaan campur ayah Indonesia ya Sun? Jadi begitu aja. Itu penting mah dapat dimengertos. Campur apaan. Kamu orang sesama orang Jawa, Jawa orang Jawa Bar, tetangga orang Jawa Teng, sarang Jawa Teng, mundi orang Yanti, lamun di Jawa, bisa. Mundi orang Jejen, mundi Jawa, bisa. Mundi orang Indri, mundi Jawa, mundi orang Siti, mundi Jawa, mundi orang Mamang Nana, lamun di Jawa, mundi orang Siana, mundi Jawa,
Uncuk orang dia mah di sana, cek orang Jawa. Pun aya masalah aku enggak apa-apa, cek orang Jawa. Boropo. Aya tamu mangga, cek orang Jawa. Enggak jauh beda bahasa. Aya tamu kehormatan, mangga calik, cek orang Jawa. Mangga calik. Datang ke tengah penting beres di dia, khusus ibu-ibu ke tengah penting bakal di ibu akun. Dicolok. Bu, ibis di dia diwai, Gusti. Ari ibu yang dicolok yang didoakan. Ibu yang dicolok yang didoakan. Nah, atuh, datang titip urang teh nuju pangaos, nuju pangaji, nuju aya dina ka sae, aya dina ka hade. Mata dina pangajian pangaosana ulah culak cok. Colok, colok, kita budak. Itu kengeng culak, colok. Colok. Insya. Tos, bu. Bu. Jadi begini. Mual begir. Urang ayena bupang Allah muyakan ayadina penghujung ia tahun. Teh bupang Allah muyakan. Sok urang mah ayena sing seer introspeksi diri. Harus pinter-pinter gupang Allah muliakan saldo miro tanyakan pada diri kita masing-masing. Karena kita sudah tahu tahun yang dulu tidak akan mungkin lagi kembali. Tahun yang akan datang belum tentu kita hadapi. Tahun yang sekarang ini ibu yang pasti. Hari kemarin, hari apa? Kamis. Kemarin hari apa? Kamis. Ya. Yeah. Sekarang hari apa? Jumat. Besok? Sabtu. Pintar. Hari jeung paud madakieu pintar. Kemarin hari Kamis, tentu yobang Allah, ya kan? Hari kan? Tentu itu tidak akan bisa kembali lagi gopang Allah muliakan. Nanti kembali-kembalinya nanti di alam mahsyar. Besok hari Sabtu belum tentu kita akan bisa menghadapi. Apakah kita masih hidup? Apakah kita sehat? Apakah kita sakit? Apa kita bahagia, sedih? Ada apa dengan hari besok? Tapi berharap dan berharap, memohon dan berharap, menunjuk dan menjajar kepada Allah. Semoga hari demi hari kita semakin berkah hidupnya. Tak ayeuna ieu yobang Allah, biarkan hari ini adalah hari yang pasti, hari yang bukan mimpi, hari yang bukan rekayasa. Bukan yobang Allah, biarkan diada-adakan. Semuanya ini sudah diatur oleh siapa? Sepertos ayeuna pan ieu teh ibu teh aya nu calik di dieu ibu-ibu belah ditu aya nu belah ditu bapak-bapak ieu barudak di dieu pemuda oge belah dieu isin kuring di dieu pan ieu teh tos aya nu ngatur saha nu ngatur teh panitia geus ngalamun Gusti ibu belah dieu calikna aya nu belah ditu bapak-bapak belah ditu isin kuring di dieu barudak di dieu pemuda di ditu teh ieu teh tos diatur ku saha panitia. Tanpa kita sadari, urang teh ngariung diriungkeun di dieu. Payuneun abdi ieu, panjagaran abdi ieu, gigireun katuhu kanca ieu, saha ieu teh opang Allah mekan ngariungkeun urang ieu teh. Tanpa kita sadari, urang teh diriungkeun ku saha? Sing tarik. Allah. Agar bae kumaha eceuk. Apan panitia mah tadi ibu ngarahkeun ibu-ibu belah dieu. Bapak-bapak belah ditu, baru dak di dia, ieu sing kuring di dia, tah ieu teh tos diposisikeun diatur ku saha? Panitia, tanpa kita sadari urang ngariung babarengan di dia, ieu teh ibu diriungkeun ku saha? Tah geuningan beunang. Sabab urang teh sadayana diusik malikeun ku saha? Cing tarik diciptakeun ku saha? Dihirup mautkeun ku saha? Direcekian ku saha? Jadi urang teh milik saha? Bakal uih ka saha? Sabab urang sadayana dilahirkeun ku saha? Ku indung. Ya, kalibur teman. Da percuma aja diturunkeun oge. Uyuhan ustad aya di dieu betah jeung jemaah kudus. Ngalalindur kieu ti awal ke akhir. Jadi urang diciptakeun ku saha? Dilahirkeun ku saha? Kitu. Jadi urang sing emut ka saha? Sing nyah ka saha?
beres urusan apa yang disulitkan urusan kita di dunia. Selama kita hidup di 2021, urusan apa yang belum tuntas? Urusan apa yang paling berat? Urusan apa yang paling sulit? Kuncinya satu, upaya Allah biarkan sing aremut ka Allah, sing nyaah hormatkan janten indung jeng bapak, beres tak urusan. Amin atau gitu bisa. Amin. Ini cek kata Allah. Nggak ulah ngalamun, ulah malawang. Semuanya sabar aja ngobrol. Sarena fokuskan ke saha. Cintari ke saha. Sabab orang diciptakan ku saha. Dilahirkan ku saha. Ah bener. Apapun urusan di dunia, sok sing aremut ka saha. Sing bakti kanu janten saha. Undung jeng bapak, matak pantas di barudak, pak puntan lamu ditaros, sok geraku pike. Barudak, nyah ka saha, ka indung atau ka bapak? Sing tarik, barudak. Ka indung. Ka kuping, pak. Ke. Cing, ayana indung na. Bu. Bu. Nyah ka saha bu, ka caroge atau nepi ka putra. Ka kuping, pak. Tenginyem jeli, tenginyem panon, pak. Geningan bojo urang teh nyah naga saha? Ka putra, berarti otomatis ka bapak bisnya. Matak wajar mangga pak milarian deui. Setuju pas setuju? Setuju pas setuju? Cari kece, ibu setuju? Ah, iya mah bubar ti dieu pasti para saya. Tapi wajar pak. Budaknya ka indung, indungnya ka budak, budakna nyaah ka indung, eta indungna nyaah ka budak. Wajar. Ya datang, ya beres. Gen baik kan. Sekarang yang baik dirinya, ya cari dirinya, cikopi maniknya. Cikopi, ngelok-ngelok. Ibu! Wajar pak budaknya ka indung, indungnya ka budak. Kata pantas sahabat bertanya kepada Rasul. Ya Rasul, kepada siapa saya yang menghormati? Ibumu. Terus siapa ya Rasul? Ibumu. Terus siapa ya Rasul? Ibumu. Lantas siapa ya Rasul? Baru bapak. Ibu, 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 baru bapak. Hiji sahabat. Sing tarik dua. Ibu tilu. Ibu hiji deh. Bapak. Hiji bapak istrinya. Setuju pak? Setuju pak? Jika rusia nanti nyebut setuju nanti. Setuju ibu? Bagi yang itu sagali itu saya jelaskan ya. Apa tadi itu? Saya senang hormati, hargai siapa? Ibu dua, ibu tilu, ibu jadi bapak. Jadi hiji bapak istrinya. Hiji atau ibu nak berbicara apa? Si ojo ibu bercurhat. Dede teh mah geun yeuh ibu makan mah. Aku awe ngadoa. Amun. Naratu sanak Kang Dapa atuh sanyana sanak Kang Dapa, ibu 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 baru bapak. Ibu yang pertama pantas atuh hormati ibu. Karena kenapa? Satu, ibu yang mengandung. Yang kedua, ibu yang melahirkan. Yang ketiga, ibu yang menyusui. Tiga hal tersebut yang tidak bisa dilakukan oleh bapak. Iya. Tenang. Baca. Ayah de bapak nu ngandung. Ayah de bapak nu ngandung. Ayah ge bapak nu bureut, bucin, burai, burus. Kita apa saja cucu-cucu sabuna. Ayah de bapak nu ngalahirkeun. Ayah de bapak nu ngalahirkeun. Teu aya, ayah ge ngaluar. Sami teu ngalahirkeun jeung ngaluarkeun. Aya ngalahirkeun mah budak nu kaluar. Tapi mengeluarkan, nah mau keluarnya. Astagfirullahaladzim, ngajak tai, sama bisa. Saya tak nyebut tai, apa? Hah? Sangerana? Sa? Hah? Sa? Asya. Ya, lain tai, atau kokotor. Tapi tidak benar, cek. Terinspirasi ieu tina tai. Punten ieu.
jadi emot-emot di introspeksi Gusti dah mumpung ayah nama orang teh di akhir tahun, di akhir zaman orang mau kudu seuri introspeksi diri kok barang di emot-emot dah orang teh urusan di dunia dah kabeh eleh dah kutai tapi jeng hahaha segala aja sok lamun orang tuh bisa ngeluarkan tai bisa hirup mah tenang teh hirupna, nyaman teh hirupna, genah teh hirupna. Moa mes-mes ke rumah sakit, mes-mes ke rumah sakit, kabahat kabeh baru karena dioperasi deh, seep tabungan, seep harta, seep kendaraan, seep tanah, seep sawah, bumi, kababat, melahan hal. Mata kade ulah nyekalikan karena tai, ulah ngasingkan karena tai, ulah nyuekan karena tai, bukan mah hidup. Ini hirup tai. Segar lu. Tos, pokoknya didoakan di dia singgar deh. Rezeki astagfirullahaladzim kata gede tai gede rezeki kan dicipta teman gede tai sebarulah disitu berudah hanap nak koneng luhurna bodas tahun ngara benar kata budak berarti sok pengajian kan budak kata budak apalnya karena bab tai bagus benar cek berudah tuh hanap nak koneng luhurna bodas pocong nincak tai. Matak kemal mun aya pocong tong sieun nyin ranjau cina tai. Kan pocong mah cok acelok ka, celok acelok celok. Nah, lamun geus teu ngacelok berarti eta keuna cina ranjau cina tai deui cina tai deui. Yeuh ari jero nak koneng luarna bodas naon lamun? Pocong. Lain. Lain. Jero nak koneng luarna bodas naon nami? Nog lain. Cau lain. Hei pemuda, karang taruna. Naon? Benar tuh cek si Akang, ting kebeneran. Jero nak koneng luarna bodas naon nami? Tai diperban. Heeh atuh dah. Tos simpen heula ayeuna urusan dunya astagfirullahaladzim sanurek ngurus tai okay. Simpen heula urusan dunya yuk urang udah urusan akhirat ieu mah aya bahan geura isukan lamun aya nu naros aya penting tadi sanajeng Kang Dafa da yupari menang ilmu naon pasti mere eta neng aya katuhu koneng kencak koneng naon neng. Benar eta cek budak. Eta kebeneran mun jiga na budak bisa cenah jawabeun nya. Katuhu koneng encak koneng bener di cek budak. Tai ngareneng. Atak neng ke lamun aya teh ngareneng teh gancang selfie. Cek. Barang langka eta teh neng. Sampai di mana tadi? Astagfirullah. Ibu yang ketiga, ibu yang menyusul. Ayah teu bapa teu nyusuan. Ayah teu bapa menyusuan. Teu aya, aya ge bapa anu ngabiayaan. Astagfirullah. Hidupan ieu dieu wae, Gusti. Ibu. Ibu. Haram tidak boleh. Lamun aya nu nyosor ka urang enggal-enggal hadang. Papa haram, papa. Enggak boleh, papa. Ini buat anak kita, papa. Papa kaditu nengan deui. Apa meh aman? Mata ti dia bopang Allah meyakan tot urang sadayana bopang Allah meyakan ieu mah urang silih introspeksi we da komo ayeuna ieu pergantian tahun urang ayeuna alhamdulillah pergantian tahun ieu teh ibu dilakukeun ku urang sadayana teh alhamdulillah ya pangosan sareng santunan anak yatim bagja pisan alhamdulillah berarti bopang Allah meyakan urang teh sadayana ieu lingkungan teh berarti kalebet jami anu takwa. Kunaon sababna salah sawios cirina jalmi anu takwa teh opang Allah muyakan tuh geulingan. Sedekah bukan Allah muyakan fi sarra'i wal dhara dalam keadaan sempit maupun luang sedekah we jeung sedekah santunan ka anak yatim piatu sedekah ka fakir miskin sedekah ka tapati jompo ka du'afa luar biasa Gusti. Tos dijamin eta mah bukan Allah yang jamin anu ahli sedekah mah jamin anu ahli santunan mah dijamin bapak Allah piyakan moal kena sangsara. Amin. Kang Dapa sanah kasaha abdi kedah sedekah sanah kasaha kena ubi ka sedekah anak yatim piatu
Kafakir miskin, sabara sana pahalana sana kang dafa 300 kali lipat. Makanya berbahagia tuh harta yang sesungguhnya, harta yang dikeluarkan hari ini. Dikeluarkan pakai santunan, nganggo ye pangaosan. Tak eta harga nu sesungguhnya mah harta nu kurang bakal disaksi ke dieu kiamat. Aya deui sana nu lampung ageung cenah sedekah ka sana sana kang dafa, sedekah ka indung jeung ka bapa. Apa indung bapa abdi mah geus beungar, lain ku beunghar na udang tuh ku barokah. Sabar kali lipat gitu upami ka indung jeung ka bapa 700 kali lipat. Kataku pemih hoyong jembar rezekina sedekah urang tua. Kainung jeung ka bapa tong ngantep. Aya di sina kang dapa upami urang sedekah sanang ulangkung ageung aya ka saha kana janten guru urang sepuh urang para ulama para kiai para ajengan para ustad dai. Kadai. Kadai. Sabar kali lipat selalu ka ustad selalu mun ka dai kamu balik. 1000 kali lipat mata ustad nu aya di dieu teh ibu sok makmurkeun. Alhamdulillah. Ibu osok tara ibu ngenceleng. Osok sedekah. Osok ngenceleng. Sabaraha ngenceleng teh? Pasti da 2000. Matak engke di surga teh bu panto nu panggede-gedena engke surga teh nyata panto ahli sedekah. Barukana. Engke teh panto panggede-gedena di adi surga teh nyata panto ahli sedekah. Di mana-mana 2000. Matak eta 2000 teh bakal asup ka kenceng surga mana 2000 udah surga. Bu. Ibu. Ibu. Ibu osok tara nitipkeun kenceng tiap Jumat ka caroge. Osok sabaraha? Pasti 2000 dewa. Tos apaltan ceritana eta ahli sedekah. Tos apal ta can? Apan acan ceritana ge ieu? Eta mah caroge bari angkat Jumatan bu dina sakuna teh aya 100.000. Teras gentong. Ari torojol teh eta istrina si mamah. Papa bari Jumatan kantenan atuh mamah titip ieu mamah pangasupkeun kana kenceleng sabaraha? Pasti 2000. Asup lah dieu sakuna teh. Nu belah dia 100, anu anjeunna, nu dia 2000. Singkat cerita, di mana-mana oge ibu begitu khotib naik mimbar, eta jamaah langsung hararusuh tarunduk. Lah. Der teh ibu langsung datang eta kenceng. Dan nunutan teh ruas ningali kenceng. Hulu langsung diasupkeun. Bro, langsung. Suh. Tu sabaraha cenah? Apal euceuk kana duit mah. Ari der teh balik ku Bang Allah miakan begitu beres Jumatan. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kesak-kesek kana saku. Aluh. Alah. Aluh. Alah. Aluh. Alah. Kunaon sababna? Salah ngasupkeun. Langsung ibu eta tina poe Jumat, padahal Jumat teh penuh dengan barokah, Jumat teh sadun ayau ya Bang Allah biakan rajana poe, tapi eta diaduh-aduh di alah-alah Gusti. Jadikeun karuhun eta poe Jumat. Aduh, Gusti, ieu gara-gara ieu tahun 2000 teh geus mamah. Akhirna nyarekan ka rujenten bojona, indit sapanjang teh oh, coblah we gara-gara eta tahun 2000. Dar teh kasih mama ari mama sudah bet nitip sakali 2000 bapak teh buka 100.000 di dia kasukeun karo kenceleng teh 100.000 kumaha cek indungna cek si mama teh tenang pah tong sieu tong kaliwa tong gadeg jepe era ku batu tenang pande ka ente eta teh pun uang tenang pah tong kaliwa ayeuna mah urang ngomong we urang sina pulangan we sih. Urang bejer biasa. Aya di dina kitu. Aya di dina kitu.
titip bu upami urang ibu tos nyasupkan kana sodakoh kana eta kencreng kana urang tos dipasikan ka pakir miskin ke siapapun. Kalau sudah diberikan titip jangan dibilang-bilang, jangan yopang Allah akan dijadikan kaduhung atau dijadikan yopang Allah uyakan semuanya jadi merana. Titip jangan, justru itulah bukan Allah biarkan, siapa tahu harta itu yang menjadikan jalan kita menuju surganya Allah. Tong di emut-emut deh, artinya tetosnya ibu, let's go be bagai on yang sudah-sudah alatiyati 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 yang sudah-sudah lah, yang datang oke okay. Jangan di emut-emut, tong di emut-emut tos jika orang pun ten buang hajat ceplung. Nah ku orang dirawu deui kitu, henteu pan, biarkan mengalir. Pun bisa madadahan good bae. Ulah diemot-emot sudah ya itulah yopang Allah uyakan urang sadayana diajar urang ayeuna urang sedekah komo ayeuna yopang Allah mekan ieu urang ka anak yatim piatu masyaallah yakin bukan Allah mekan ieu tempat bakal pinuh ku barokah Allah. Tak kurang mah bisa sabisa-bisa kasih jantan ahli sodako. Punten bu, pak. Dah berbicara ya perpindahan tahun mah dah sudah jelas yaitu berbicara tentang hidup dan mati. Orang yang sudah wafat, yang sudah berada di alam kubur, yang sudah di alam barzah ingin hidup lagi hoyong naon kata. Hoyong naon cenah? Tuh, ayah naon di jero kubur. Ada apa bu di dalam kubur? Sampai-sampai wopang Allah muliakan tuh di jero kubur teh. Ya Allah. Wih kenali. Kalam dunia sedetik weh, samenit weh. Banyak teh rek naon-naon aja di wopang Allah muliakan. Rek sholat, mau bisa, mau waktu. Rek puasa, mau bisa. Oh waktu, rek naik haji, mau bisa. Oh waktu, naon sedetik, sabenit, pang lamina, naon sana, iwal, ayam sodako. Berarti eta kacida yopang Allah kuyakan agungna, mulyakna, pentingna, utamina, munamina eta sodako. Mata kula mere gehese. Ulah cap jahe, buntut kasih, dan hayangnya dibere. Begitu dah, tek kudu di teh. Di teh ke kukawehan ya, Pak. Tuh. Mataku kan Allah muliakan Siti Khadijah mah itu orang terkaya. Tapi begitu akhir hayatnya, gak punya apa-apa. Kunaon sababna, dahartana ibu dianggo di jalan Allah. Matak tadi teh. الذين آمنوا mendengarkan ayat suci Al-Qur'an lantas dia spontan takbir langsung eta teh spontan pula malaikat ya Allah ampuni barusan yang takbir. Amin. Takbir teh bener teh sia-sia aya dina ampunan Allah. Tunggalamun teh tanggung jawab. Mata tunggalamun ngupingkeun ayat suci Al-Qur'an teh takbir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tuh, ngalobaan ya. Sudah yang ampunan, apalain. Bismillahirrahmanirrahim. Makin banyak. So, tengalamun, hayati, pahami. Jauh jeung manuk beo
Neme Al-Qur'an sanes. Neme Al-Qur'an sanes. Al-Qur'an sanes. Cing sok pahami gerah hayati pasti bisa. Kunaon bat urang bat salah sabab teu dipahami teu dihayati. Sok gerah ayeuna hayati, sok dikupingkeun dieu. Mangku bisa, mendingan bisa seseria. Nah, hari tadi ke mana we atuh jeung Allah. Mangkunang ka warung mawa karung. Siakan ke seseria itu kan kalau di berarti. Wa inna jadi urang sadaya upaya Allah meyakinkan siapa ulama Allah orang yang mendapatkan kemenangan, orang yang mendapatkan ya Allah meyakinkan bebas. Tadi teh upaya Allah meyakinkan siapa ahli sedekah alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwali wa anfusihim atamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Tuh dialah orang yang beriman, orang yang berhijrah, orang yang berjihad yang menafkahkan tuh ingat upang Allah hartana upang Allah muyakan jiwa raga na dengan tuh upang Allah muyakan dengan harta diri sendiri dia akan diangkat derajat nangku Allah dan dialah orang yang termasuk orang yang faizun, orang yang merdeka. Amin. Mata kurang sing jongjong kunaon sedekah alhamdulillah. Mata ayeuna beupang Allah meyakan urang dina kahirupan di alam dunya, beupang Allah meyakan urang dihirup di alam dunya teh bagikan tahun ke tahun. Sekarang 2021 akan sirna, akan beres tuh berapa menit lagi. Bukan sekarang, bukan nunggu bulan lagi, bukan menunggu minggu lagi, bukan nunggu hari lagi. Sekarang bukan menit apa, bukan jam lagi, bukan. Tapi sekarang menit, bentar lagi detik. Mata engke geura sok geura yeupang Allah uyakan detik urang 10 sok diulangi tina 10 kan dihitung teh. Begitu urang pergeseran eta jam 12 detik teh 10 8 7 6 5 4 3 2 1 Leres teh Bu. Nanya Dharma Pak Tarik, monya Dharma nya. Leres teh? Mata engke mah urang mah bu titip Bu dina urang pergantian ieu taun teh 2021 ka 2022 titip urang mah sing seueur istighfar. Seueur istighfar keuneun Bu urang teh. Tak tos we bapang Allah muyakan eta urang gaduh bekal. Tong tebih-tebih teuing ayeuna urang bekal ayeuna teh ieu bapang Allah muyakan tos we buka surat Muhammad ayat 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minin wal mu'minat. Tuh geuningan dua kuncina bu ayeuna teh urang. Naon cenah dua eta teh hoyong urang salamat hoyong. Hoyong barokah hoyong. Hoyong bahagia dunia akhirat hoyong. Eta katak sok hayati pahami eta ayat surat Muhammad ayat 19. Walaupun ayeuna aya Covid 19 geupang Allah meyakan apapun itu penyakitnya sok we ku urang ayeuna sing yakin. Naon cenah Kang Dafa cenah sagala rupi bentengna nyaeta tah ti dinya geupang Allah meyakan. Naon cenah eta surat Muhammad ayat 19.
fa'lam annahu la ilaha la ilaha la ilaha illallah. Tos emas sing seueur dikir sing seueur istighfar. Kabar ngomong kieu aja. Sing seueur dikir afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha. Dua zikir yang dibenarkan, zikir khafi, zikir zahar. Zikir khafi dalam hati, zikir zahar dikeraskan. Dua zikir yang dibenarkan, hei kurang. Sing seueur dikir. Matak sok kupang Allah kuyakan urang teh sing ngahiji eta zikir urang teh la ilaha. Jeng daging urang sing ngahiji jeng ruh urang na eta kalimat tauhid la ilaha. Singara hiji yopang Allah kuyakan jeng jiwa raga rasa urang sadaya. Tuh. Tuh. Tarik-tarik jeng sosisten sosisten. Tapi emang kali ini kene beleduk deui. Bu. Bu. Nyaah ieu kana awaknya. Nyaah kana raga nyaah. Sok atuh ayeuna urang. Detik-detik ayeuna urang upang Allah kuyakan menuju ieu puncakna 2022 upang Allah kuyakan heuh urang ibu bakal dikantunkeun ku 2021. Goodbye. Moal bisa kembali lagi. Yang penting mah kita semuanya berdoa ibadah-ibadah urang sing ditampi ku Allah. Amin. Dosa-dosa urang sing diampuni ku Allah. Amin. Atuh urang bubake mayunan urang sing istiqomah dina ibadah. Amin. Sing terjaga dina kemaksiatan. Matak ayeuna mah bubake Allah ku ya kan urang ayeuna jaga urang teh naon jiwa raga urang. Kunaon dijagana tadi teh ku dua eta la ilaha jeung istri astagfirullah rabbal baraya. La ilaha illallah jeung istil sing sarehat salamat sadaya. Amin. Pan urang teh ibu ieu urang teh ieu teh aya jiwa aya raga, jiwa ruh urang, raga awak urang. Ieu duaan ieu teh bakal pisah. Bakal pisah. Pasti pasti kullu nafsin dha'iqatul maut. Tuh. Wanabluqu bisyarri wal khair fitnah. Wa ilaina turja'un. Matak bapak Allah muyakan urang sadayana, bapak Allah muyakan lamun urang ieu awak urang hayang salamat, roh urang hayang salamat, sok tah tadi teh bentengan ku la ilaha. La ilaha. Astagfirullah. Astagfirullah. Ah, gitu. Oh. Pak. Neng. Kang. Ieu awak urang teh engke teh bakal matak aya pepatah geuningan mulih ka jati mulang ka asa. Tinggal ieu panengan simkuring. Mulih ka jati mulang ka asa. Mulih ka jati mulang naon artina teh? Mulih ka jati teh ieu awak urang nu bakal ancur bakal ngahiji jeung tanu. Iya awak urang, raga urang, badan kita bakal ngihiji jeung taneuh, da urang mah asal tinu taneuh, bakal uwi ka taneuh. Jadi lamun aya nu hirupna yeupang Allah muyakan serba nambau kaditu nambau kadieu nambau kaditu poe kadieu poe, berarti eta mah hirupna tina taneuh sengketa.
Aya sinakang dapa anu hirupna sinakang dapa. Oh, pokona mah meni hese di papatahan, hese di nasehatan, hese bukan mengalawan jeung ngalawan. Berarti eta mah tina taneuh liat. Aya ogi teh hirupna sareng baranja we syukur baranja. Kaup ningali moh baranja. Teu kaup ningali pasar baranja. Tuh geuningan. Balanja ieu balanja. Aya diri nu kitu. Berarti eta mah hirupna tina tanah abang kitu. Aya ogi anu ngomongkeun we jeung ngomongkeun. Karupi we jeung ngarupi. Ngagosip we jeung ngagosip. Teu bisa hirup tanpa ngagosip teh. Teu bisa hirup tanpa ngomongkeun teh. Berarti eta mah tina tanah longsor. Bapak ngagolontoran terus aya. Aya nu hirupna stres. Gede. Tina tanah naon eta cing? Bener, tina tanah gempa. Mudah-mudahan urang mah ibu sing ti urang mah tina taneuh nu suci, urang uih deui ka taneuh anu suci. Ari mulang ka asal mah ruh urang, mulang ka asal teh ruh urang mah mulai ka mana? Ka Allah. Mulih ka jati teh awak urang, mulih ka asal mah ruh urang, dah ruh urang mah moal maot apae. Anu bakal ancur mah naon cenah? Tak ieu raga urang. Ece eta alis geuningan sok diheuleukeun hancur kabeh. Bulu mata dibadaikeun. Lambai digincuan. Pipi dibloona. Hancur. Terus teh. Da awak urang mah ibu ieu teh ibarat kontrakan. Awak urang teh keur dikontrak ku saha? Jawab, bro, ieu teh awak urang teh keur dikontrak ku saha? Bener. Tumben bener belah diri. Beruh iya awak urang teh keur dikontrak usaha. Kuruh. Ruh geus beres mah gerak moal di awak urang. Gerak moal. Moal. Lamun aina ruhna tos teu aya, awak urang bakal hancur mah. Hancur. Sapertos kontrakan upami ieu bumi dikontrakeun ibu heng aya nu ngontrakna ancur moal moal da ieu kubersih keneh aya nu ngajaga keneh der teh ieu kontrakan teu aya nu ngontrak-kontrak acan teu aya jami-jami acan ancur moal ancur matak ayeuna ieu ieu pang Allah hebat mumpung aya keneh nu ngontrak duka sabara tauneun duka puluhan duka belasan duka ratusan. Matak da pantes urang mah bakal mulih ka jati teh ngahijeung taneuh da urang mah dina awak urang ieu teh aya 4 jam. Sabaraha jam? 4. Sing tarik ka sabaraha jam? 4. Hiji aya jam naon? Sok jawab, hiji aya jam naon? Tong sieun lepat eceun da moal dihukum. Hiji aya jam naon? Jat besi. Jat besi, sok. 2 jam naon? Jat kimia, sok naon eh cen ayah dina ebotan eh sok keluar ke, kembali. Tilu, jat naon? Jat naon? Jat imun, kembali sok naon eh cen sok. Opat, jat naon? Hah? Jat tilu. Kan eh cen jauh-jauh ke jat tilu. Tilu ayah opat, jat naon cen? Jat naon, jat kapur. Hiji tarik jat ibu mah cenah aya jat besi. 2 aya jat kimia. 3 aya jat kapur. Tadi 4 aya jat naon cenah? Aya jat naon? Jat naon cenah? Jati luhur. Keun bae eta. Sakitu ge aya jawaban perjuangan. Ngan hanya kal salah kabeh. Nah, urusan Kang Dapa bener tuh cek ustad, cek ulama, cek kiai tuh tadi. Hiji dina awak urang teh aya jat api. Jat busi. Ya, tuh urang teh karahaan atuh teh geus. 2 aya jat air. Jat kimia. 3 aya jat angin. Jat kapur. 4 aya jat bumi lain jati luhur.
Matak pantas awak urang kadang-kadang panas geningan. Leres teu? Aya panas aya. Aya hareng aya. Eta teh pan aya jat api. Aya umbak-ambek, aya amarah, aya sok ngambek aya. Wayahna eta mah wajar, normal manusiawi. Pan aya jat api tuh keur umbak-ambek teh. Leres teu? Naon wae anu kaluar tina awak urang ieu teu kahempangan teu kaabotan, yo pang Allah mekan pasti haraneut. Panas. Teu percaya sok gege cagak. Sakana tai dewa ya. Hanu Ayah teu nutiis. Eceung geuningan eta kajawab henteu, berarti geus pernah nyabaknya. Karena ada cat api. Nu kadua ya cat air. Matak wajar urang ayeuna kesangan, matak bau kesang. Bau kelek. Aya kahampangan, wer, karena ada cat air. Bisa membuang air liur karena jat air. Betul tidak? Dan yang ketiga ada jat angin. Tuh bisa niupan. Bisa menghirup. Karena ada jat angin, orang bisa hidup. Hidup. Jadi ku air jat angin teh bisa hidup. Ini alas. Jadi bisa hidup. Dan yang keempat yaitu jat bumi. Matak orang ayana jat bumi teh bu. Matak sok dina awak orang ayah kokotor. Nyata ayah daki. Dina pangabung ayah kokotor. Namina kokotor. Korong. Oh, parantos ibu. Parantos kapu 12. Matak tos pas pisan. Begitu urang ibu aina bisa buang air besar karena ada jabung bumi. Pantes awak urang bakal ngahiji ka jerotan tanu. Timbul pertanyaan, iraha urang rek mulih ka Allah? Iraha urang rek mulih ka Allah? Astagfirullah. Iraha urang rek mulih ka Allah? Cing nu lahir. Iraha urang rek mulih ka Allah? Da cantra. Nu lah dieu, iraha urang rek mulih ka Allah? Hah? Lami keneh. Cembae. Iraha rek mulih ka Allah? Ngewe butas waktosna. Ia terang, ia lami kene, kentas waktosna, lah ia cing yang apa. Ibu, pelajar, irah orang rek mulih ka Allah. Cacan sia. Barudak, jawab barudak, irah rek mulih ka Allah. Hah? Irah rek mulih ka Allah. Nah? Irah? Poe Jumat. Karang Taruna. Jawab, iraha urang rek mulih ka Allah? Sapa. Kameramen. Yeah. Kameramen, iraha rek mulih ka Allah? Hah? Sri Tuduh. Nu itu cenah teu acan terang, anu ieu sapar cenah karang taruna, sapar kubelah itu teu acan terang kubelah dia. Lami kene hubla dia. Hah? Ke tos waktosna hubla dia. Hah? Tacan sia. Ih, bagja Gusti. Jawaban anu paling tepat bukan Allah miakan komo ayeuna ieu dina pergantian tahun 2021-2022 bukan Allah miakan titip. Iraha urang rek mulih ka Allah? Jawabanana yeuh pang Allah miakan. Ayeuna sing tarik. Ayeuna
sadayana sing kompak. Ayeuna. Iraha urang rek mulih ka Allah. Ayeuna. Iraha deui atuh urang rek mulih ka Allah teh. Mumpung ayeuna urang masih keneh hirup, mumpung urang masih keneh kuat aya dina kasehatan, aya dina kasadaran. Iraha deui atuh urang bupeng Allah miakan. Enggal-enggal urang sing mulih ka Allah. Natekeun ku alam dunya kiwari. Enggal-enggal urang awakna ibu Allah urang arahkeun ka kiblat. Enggal-enggal urang jasad kesujudkeun yeupang Allah uyakan. Enggal-enggal sada istighfar, enggal-enggal sada natob, tobat disangkana urang mah mulih ka Allah teh maot. Komo tadi yang pertama sana ustad heula. Jawab sadayana yopang Allah meakan urang geura. Matak ayeuna taun 2022 yopang Allah geura 2022. Wayahna ayeuna yopang Allah meakan mumpung urang aya dina keimanan dikatakan ka Allah, engal-engal urang aruih ka Allah. Jawab sadayana. Iraha urang rek mulih ka Allah? Mangga. Alhamdulillah. Barokah wal karomah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya istighfar 11 kali sadayana. Astaghfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الذي لا يموت وعدوه رب آمين يا الله. Sing aya dina ampunan Allah. Amin. Sing langkung bagja ya tahun 2022. Amin. Ayeuna urang rek sadayana tos we tidak ada ibu abang Allah yang akan buruk sangka kita kepada Allah, buruk sangka kita kepada sesama manusia. Hablu minanas, hablu minallah, kuatkan oleh kita. Hablu minanas, silaturahmi. Hablu minallah, silakan bapak Allah, mekan zikrullah, zikir kepada Allah. Fadkuruni adhkurukum wa syri wal tafur. Perbanyaklah zikir kepada Allah. Masjid di depan kita. Makanya Indonesia ini mudah-mudahan bahwa sekarang dilanda terus-terusan darat, laut, udara, semuanya kompak dengan bencana, musibah, petaka, bukan Allah biarkan. Itu tiada lain dan tiada bukan. Itulah makanya titik tahun sekarang ini perbanyaklah kita istighfar. Ditutup dengan istighfar, dibuka dengan istighfar dan perbanyak zikir kepada Allah. La ilaha la ilaha la ilaha. Silakan nikmati kita suasana berzikir. Sebetulnya Indonesia itu adalah Indonesia yang terkaya di sisi dunia, Bu. Karena satu, Indonesia itu adalah negara yang terbanyak umat muslimnya. Dua, Indonesia adalah negara yang terbanyak yopang Allah muliakan bangunan masjidnya. Termasuk ini masjid kita. Yang ketiga, Indonesia adalah sealam dunia terbanyak kemenangan azannya. Dan yang keempat, Indonesia terbanyak yopang Allah muliakan nanti penghuni surga Allah. Amin. Oh, alhamdulillah. Ya masjid-masjid namanya? Al-Ma'mur. Al-Ma'mur. So, mereka yang sakitu agringna ieu masjid maka jadi saksi kanggo urang sadaya. Pilihan adana komo pemuda karang taruna sina arada ya. Jika di memang di Indonesia terbanyak pemenangan azannya. Tapi yang terkhidmat, yang teragung, yang termulia yaitu ada Mekah Madinah. Matak adan Mekah mah slow. Adan Madinah mah ngebit. Allahu akbar, Allahu akbar.
Adan Mekah. Kan di FHD kan eh jika di Mekah. Adan Mekah. Selalu Adan Mekah. Benten jeung Adan Madinah. Ari Madinah mah ngebit Madinah. Ieu ieu nya barisa pemuda. Kieu Adan Madinah. Adan mana cenah? Madinah. Kieu Adan Madinah. Asyhadu sempuring upami nguping upami sempuring adan usik cukin banget berarti teh nyambung baca listriknya saking kan ya sempraninya kuat saking terpesona jadi nyetrum mereka ditutup kata kapung kurma ibu selami 2 tahun teh pak waktu masih kene TPI. Masih kena TPI, alhamdulillah adan maghrib, adan subuh teh, eta simkuring. Salami 2 tahun teh berturut-turut adan maghrib, adan subuh, tak adan simkuring di TPI teh. Begitu gentos TPI enten MNC, ya gentos, oke okay, adana, magi klipna benten. Tuh. Tak titik iya tak, masjid adreng kia, pilihan adana. Apaan beda deh, lamun tadi adan Mekah, adan Madinah, beda jeung adan Indonesia. Aya adan Indonesia mah kieu, adan Indonesia mah. Ya, adan mana cenah? Indonesia. Adan Indonesia mah identiknya adan Istiqlal. Uca, kieu yeuh adan Istiqlal, adan Indo Indonesia. Kieu yeuh adan ieu. Oke, ngaleutlah bisa eleh. Kieu adan ieu. Kieu adan ieu. Dan mana cenah? Indonesia. Indonesia. Kieu adan. Hayya 'alash-shalah. Sabab beki sambala tuh. Iya orang Batak. Beda jeung orang Batak. Aya orang Batak di dieu. Beda deui aya orang Batak mah adana tegas dan pasti. Kieu orang Batak mah. Kieu. Oke heula tuh kumaha kumaha ngajeuk teh. Ada mana cenah? Batak. Kieu orang Batak mah. Tegas dan pasti. Kieu Batak mah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gebar, kan tegas. Beda jeung adan Aceh. Kieu adan Aceh mah. Allahu Akbar. Allah.
malah gana sedih. Kenan sabab na, sabab terbayang-bayang pan fungsi tsunami. Sedih. Beda jeng adan al-makmur di dia. Pangaubah. Kalau itu lah mesti elah. Tapi simpulin sok emot bu. Kadan pun bapak almarhum, adan pun bapak mah ngikuti Abdul Basyut teh. Anu jelang yang teh. Adan pun bapak oke almarhum. Allah. Salam punya adan makmur langsung bentang. Kira dan biasanya emang ngeliat nasi kopi biasanya. Kira ya dan kena ngopi ke rumah. So kopi ke kira dan makmur Masjid Al Makmur. Kira ya. Ada non cina, cina mampu. Kyo ya nani, kyo ya nani. Okay. Batu gelak titik. Kyo ya. Terakhir, tos ya terakhir. Ditutup salam dunia. Teku ada, mampu. Kampung, Ciburi. Kyo ya nani. Dan mana cina? Makmur. Kini ngopi kan mua? So, kia dan iya. Oke, cukup ini gak wakilah. Kia dan iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu kene diurang ladan ya gitu. Alhamdulillah baca berarti aya kene kasepuhan kene eci mage jeung susurian sagala. Nah mage jeung susurian sagala eci. Jawab ibu yang jujur. Matihan mana ibu adan kapungkur atau adan ayeuna? Mana nu mati? Nah atuh bet susurian sagala. Mage jeung naon-naon eci. Tak asal adan kapungkur Gusti, tak adan kapungkur mas sadar seragam gitu. Tapi langsung ibu ngorejat sadenoge tanpa basa-basi langsung ibu ke masjid. Kaca ibu lah terus ke masjid. Tapi cobi ayeuna adan pahade-hade lagamna. Som sistem patarik-tarik ngorejat ke hati urang, ngorejat ke awak urang. Boro-boro Gusti asal baru hari-hari. Matak pantes ayah harita bu ayah lagu. Lagu teh ieu teh ngebutan karena waktu alam dunia. Ayeuna ibu tos kabuktian eta lagu teh. Lagu naon sunah? Eta nu lagu terang-terang kolentrang teh. Apal keneh teh? Terang-terang kolentrang silondo pae. Belah dengan tantang nih hukum. Apa? So, iringan sadayana. Terang-terang kolen terngitar silon do kepain nundut dan donatiku suka nanti.
saukur nyanyi eta teh ku emutan urang hirup di alam dunya terang-terang kolentrang ye sing emut alam dunya teh tempat tu panggandeng-gandengna alam ruh alam rahim alam kubur Allahu a'lam nukis puguh mah di alam dunya tempat tu panggandeng-gandengna kolentrang di dieu kolentrang di tu masalah di dieu musibah di tu petaka di dieu jeleger di dieu tu geuningan gandeng alam dunya mata wajah alam dunya ieu pinuh ku ke gundah sabab kan gandeng alam panggandeng-gandengna terang-terang kolentrang silonok paeh nunutan ke di akhir zaman teh bakal seueur jalmi anu silonok paeh nunutan artina jalmi anu geus hare-hare kana ibadah sholat kalalaikeun atuh nepi keninggalkeun tos ka jamanan teu acan tos ka jamanan teu acan ayeuna Gusti atuh ari kitu teh ieu atuh akhir zaman teh nah bet nyebut ngejawab nabet atos gitu padahal macan gitu jadi lain akhir zaman gitu akhir matu berarti orang misahate sadayana putih pantas seueur ke di akhir zaman teh bakal anu syukur anu lehalea karena ibadah sholat jeung seueur anu ninggalkeun ibadah sholat tuh meninggal Allahu akbar Allahu akbar dunia teh dunia kene ngurus dunia leres tuh nah senah anjeun teh bet aya di dieu pan anjeun teh senah jelema aya senah nah senah anjeun teh senah bet aya di dieu rumaos Gusti abdi begitu ngong adan abdi kakak ngetang bakti we jeung ngetang harta tuh geuningan poho ku harta lebih genteu sorang. Nah, geuningan anjeun teh aya di dieu pan anjeun teh lain pejabat, lain ayeuna teh anjeun teh pan ayeuna teh pamimpin, leres Gusti, leres Gusti abdi pejabat, abdi pamimpin, di saat begitu ngong adan, aduh eta teh seueur rakyat anu sumping ka abdi, nepikeun ka poho, nah salat kadeta punten tah emutan. Karunya. Nah, geuningan anjeun teh aya di dieu pan anjeun teh jelema gering taunan, apan gering taunan teh janten kifarat pelebur dosa nuhun nuhun leres Gusti eta begitu ngong adat pas keur nyinyerina nepikeun ka poho nah eta ibadah salat matak punten anu teu damang oge emutan kana ibadah salat. Na'udzubillahi min syarri. Silondok paeh nundutan tipusuh kana durukan bakal engke di akhir zaman teh bakal seueur jalmi anu cilaka urang sadayana sing salamah dunya akhir sing bahagia dunya akhir sing barokah dunya akhir jeung nu terakhirna nesat kobang kabutan bakal seueur kete jalmi di akhir zaman teh anu linglung ka dieu nambag ka dieu teu puguh seueur anu linglung teu puguh arah mata arahkeun ku urang sadayana fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah la ilaha terus la ilaha illallah terus ka subuh lamun teu dihenti-hentikeun damal berhenti dan nikmat atuh jeung si seueur istighfar sareng si barokah amin sing sarwana amin doa binua sadayana mudah-mudahan urang sing langkung barokah Allah subhanahu wa taala iwa bang Allah muliakan itu saja mungkin dari Al-Fakir walaupun alhamdulillah ya ini semuanya mungkin memang rindu ya kita sudah tahu masih kene bertah masih kene betah sing betah pan tadi tak dina pengawasan masing-masing betah ya Allah jangan dulu engkau ubarkan ini pengajian sebelum kita mendapatkan ampunan tak simkuring haja tadi teh ka panitia ka Karang Taruna tos araya jamaahna atos ngko ustad tos sarubing tos araya matak sumping we simkuring moal simkuring heula nu sumping teh matak punten go upami dina majelis taklim kedah jamaah heula nembe ustad eta teh kabagi barokah lamun ayeuna ustad heula hek jamaah nuntutan datang-datang teh eta teh kasedot beak barokah teh ku ustad matak ustad nu apal mah pasti dipengker sumpingna teh
Benten jeng uih na. Nah, mungkin jadi sari segala kecil. Bener ya, mak. Benten jeng uih na. Aina uih na. Maka de ulah wani-wani mihelaan ustad. Ulah wani-wani mihelaan ustad. Tah dina uih nama kedah ustad hula tipayu. Selagi ustad dikatinggal keneh kusoca urang, urang ulah wantun-wantun tinggal ke. Kuna sababna begitu ustad tos beres, tos uih, urang pek bubar. Didinya urang bakal ngingken ampunan ti Allah. Amin. Nah, urang praktekin ayin. Biasana nu uih di hula teh sopang pro kejengju. Tah bener. Sim barokah sareya. Tos, walaupun ayeuna betah, sanos ieu da pergantian dia taun, nu penting mah alhamdulillah urang teh ya Allah geuningan masih keneh dipanjangkeun umur dunyana. Aya dina kasehatan, aya dina kakiatan. Nu penting mah urang sareng sing istiqomah dina ibadah. Matak sing engal-engal marulih ka Allah, nyaeta urang sing langkung-langkung nyaketan deui ka Allah. Insyaallah si barokah sadayana segala na salamina bil barokah wal karomah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Jadi iya benar mustahil Amin. Kalau ada kesalahan datang dari pribadi, kalau ada kebenaran jelas datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu muwaffiqina fi dhari rubana atina fi dunya hasanah wa sana hakina adzaban nar. Ilahi anta maqshud lakal matlub a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya qadhi al hajat, Allahumma ujib al da'wat, Allahumma ya kafi al muhimat, Allahumma ya rafi' al darajat, Allahumma ya dafi' al baliyat, Allahumma ya shafi al amrad, Allahumma ya arham al rahimin. Alhamdulillah nikah istighfar Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya'jid juga farifatuh ya alami ya rabbal alamin. Ilahi amta maksud urdaka matlub a'dini mahabbataka wa marifatak. Subhanahu rabbika rabbil izzati wa syifun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.